Capruk Entertainment ada domba kuring. Dombanya Baraya, Baraya Cakra, ayo di atas Baraya Cakra. Yuk, ayo domba kuring. Ayo kita serangan. Hey, Ayah Cafe. Hey, hey. Cantik ya. Miara domba teh dua, domba pikang dua nana. Ayeuna geus ngalobaan, ngalobaan arana kan. Balat di desa, kadulur anu di lembur. Ulah kaget, ulah heran, ulah nanyakeun jalukna. Bisi jadi masalah, bisi jadi fitnah. Ase, ulah turut campur, sabab domba, domba kuring. Domba, domba kuring, diangon, angon kuring. Radio Cakra.